Saatnya Cangeh Guy. Euis, kersa teu ka bioskop sareng Akang? Ah, sararangeuk teuing ka bioskop sareng Akang. Paling oge barang lampu bioskop pareum, panangan terus bae ngope pang kawas nu palit. Moal atuh Euis, ah isin atuh. Apan urang teh nu nonton teh tukangeun urang teh nu ningalikeun. Hayu atuh, urang buru-buru mios atuh yuk, ameh tiasa kengeng tempat pang tukangna. Din, kadieu Din. Aya naon, Mang? Urang tatarucingan ayeuna mah. Sok atuh. Berat mana kapas jeung beurit? Nya berat beulit atuh. Heh, si Mang mah. Udin mah jagoan tah ayeuna kieu Udin nanya ka Mang. Ari besi sakilo jeung kapas sakilo, lamun ninggang suku nyeri mana, Mang? Nya nyeri besi atuh, Din. Salah atuh, Mang. Nyeri naon atuh? Nya nyeri suku atuh, Mang. Daniel, Naon, Jack? Boga duit teh? Teu boga saperak-perak acan. Karunya uing mah ka maneh, Nil. Nah, karunya ku naon kitu, Jack? Karunya weh, ku sabab teu boga duit saperak-perak acan. Jadi weh teu bisa mangmeulikeun uing rokok sabatang-batang acan. Mangga Kang, proyek kaset naon? Nining Maida, Darso, Peter Pan, Doel Sumbang, Sheila on Seven, atanapi naon sok? Ah, abdi mah peryogi kaset Sheila on Majid, sareng kaset karaokena ceramah Agim, nu mawi aya henteu di dieu nya. Barudak? Iya, Bu Guru. Ari nuntut ilmu teh kewajiban saha? Naha kewajiban ibu atawa maneh? Maneh. Gelis, pamajikan Akang, Akang teh bade nikah deui, kengeng teu? Oh, papa sayang, mangga teh teuing pami matak bahagia ka papah mah. Rela mamah mah, sok we pah. Ah, mamah teu keberatan pisan mah. Kaberatan kumaha ari papah? Mangga we pah. Mung aya 3 syarat. Tah, syaratna naon wae mah? Nu kahiji, papah teh kudu sayang, cinta, ngalindungin, ngabingbing ka mamah. Mohon. Nu kadua, papah teh kudu bersikap adil ka istri-istri papah engke. Mohon. Terus ari nu katilu naon mah? Langkahan heula mayat aing. Pak, pangyanakeun cai, Pak. Sarjun, sok sia, geus bijil kebiasaan teu matut teh. Lain molor sia, jam sakieu can sare, ngadon nita bapa sorangan deui. Aduh, Pak, pangyanakeun cai hoyong eueuh jeung haus. Nah, ari si laing budak teh dikepret sia ku aing, bener-bener nurus tunjung. Pak. Naon deui? Nya upami bapak bade ngepret abi ka dieu, punten atuh Pak sakantenan pangyanakeun cai eueut nya. Pak, abi bade naros ya Pak. Sok jang, sok. Ari hiji lilin nu hurung ditutup gelas, lilin eta pareum. Nah, nu kitu teh nunjukkeun naon ta Pak? Teu aya hawa jang dina gelasna jang. Salah Pak. Naon atuh jang? Nah, eta teh ngabuktikeun yen urang teh kirang padamalan Pak. Mang, kopi susuna hiji Mang. Ya sakedap jang. Make es teh jang. Nya make atuh. Amun teu make mah jadi kopi UU. Kunaon jang paku teh dicabutanana? Kutang Bapak. Kutang saha? Eta kutang nu bi emeh. Mang, beca Mang. Ka mana Neng? Anterkeun abdi ka pasar Caringin. Mangga atuh hayu Neng. Mang, Tos we di dieu. Ah, Neng bet liren di dieu, dina tempat sepi deui. Kan caringin mah tebih keneh, Neng. Ah, wios we Mang di dieu. Ya artosna, nuhun nya Mang. Nah si Neng teh mayarna make daun. Aing mah tadi ge geus curiga. Naha bet eureun dinu tempat sepi kieu teh. Dasar kunti. Mendingan abdi kunti daripada emang jadi tukang beca. Obrolan tilu pamuda anu pagede-gede rahul. Kamari mah euy kuring hayang ngudut eta mah cekes, nyekes gasolin ti Sukajadi bari leumpang, hurungna di Ciparai. Komo urang atuh basa minggu kamari ngurek di Cileunyi, mapai-mapai galengan bari dongko. Nah eta mah Gusti sadar-sadar geus Padalarang, meunang belutna oge meuni sakarung euy. Ah, teu sabaraha atuh sakitu mah. Malam Jumat kamari mah kuring leumpang sorangan di Astana Gede. Jaba hujan ngarincik. Nah atuh keur kitu teh burudul teh ti palebah astana teh. Kuring diudag kunti sabatalion.